tak sering kukula mau diceritakan saja nama imah ala kadar takdir bulan puasa teh ngimpi kos gitu pernah tuh nusajan antum mali bejakeun we pokona mah geus dek kapangireung teh kumaha we teh mah ngan ieu mah keur carita model tah ngimpi teh kos itu tah ya jalan anyar ka ditu Madinah cenah waduh kula carita bulan puasa tah terus bulan puasa tuh lempang ka imah Ki Soleh kadinya teh di imah Ki Soleh lewat jembatan ayo jalan kakak tuh kukula nanya ayo si jalan ke mana ieu nanya wi jalan ke Madinah padi imah Ki Soleh sekolah teh belah diri Ki Soleh ieu Madinah sedang jalan anyar cak nu ditanya teh nu bener ieu mah jalan anyar bagus teh guguran we kula lompat bener teh kebal aya Masjid Madinah ya Allah jah ieu Masjid Madinah ieu aya orang Arab kan anu unggal lawang aya orang Arab boleh dikasup tidak boleh ini khusus orang Arab cek nya jeuh neangan deui lah aing nyaholah loba lawangna cek urang teh ulah itu aya deui orang Arab udah kasup tidak boleh khusus orang Arab cek nya orang ajam tidak boleh lupat kade itu unggal lawang aya orang Araban cak pemikiran teh jak Kangjeng Nabi malai nabi orang Arab jan nabi kabehan naik aing ka jeung kumaha ge naik kula ka luhur begitu naik ka luhur warna bae Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya Kangjeng Nabi dilanjutkeun ku ari wala syakka annahu temang-mang deui yakin saenyana Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam babullahil a'zam lawang menuju Allah nyana anu nungtun urang yap ka dieu yap yu hayang ka Allah hayu cek Kangjeng hayu kula mah utusanana wauh jasa jeung Allah besi hayang kapanggih jeung Allah hayu wasyafi'ul akram nu tukang nulungan ka Allah abdi mah bobolokot geus tanggung jawab cek Kangjeng Nabi hayu panaik mah ieu teh boga syafaat hayu cek Kangjeng Nabi tuturkeun hayu ka dieu yap wih mantep jasa abdi mah keur baringung deketan kulapan kulama deket ka Allah abdi boga keperluan macam-macam hayu ka dieu hayu dibejakeun ja Allah atuh anu bakal ngahasilkeun hayu ka dieu Kangjeng Nabi nu mantak urang teh moal jadi wali kajen kukumah ge tanpa maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta guru-guru torekat langsung ngasupkeun la ilaha illallah tanpa dibacaan sholawat teu lalahana konyol tama guru torekat kos kitu deuk melakeun la ilaha illallah can loba maca sholawat torekat boloon guruna nu boloon ye atuh deuk la ilaha illallah teh deuk ka Allah aya anu dilawangna Kangjeng Nabi kok atuh henteu melalui Kangjeng Nabi babullahil a'zam Kangjeng Nabi teh ye lawang ye ka dieu ku aing ditungtun ye asal siara deukeut ka aing urang teu baca sholawat ka Kangjeng Nabi nutup pintu Allah moal bisa kajen ting baripat teh moal bisa kajen bohong Kangjeng Nabi cicing di lawang ye ka dieu hayu ka dieu geura cek Kangjeng Nabi aing ayu anu ngusulkeun ka Allah abdi mah isin loba keperluan aya keperluan naon abdi mah isin loba kabingung boga kabingung naon ayo dilaporkeun boga ulah tuh Kangjeng Nabi nu mantak urang kudu bersisi lah Kangjeng Nabi na teu aya geus nitipkeun ka sahabat teu aya geus nitipkeun ka para tabiin geus teu aya nitipkeun ka atba tabiin teh ka atba tabiin hayu cak Kangjeng Nabi ge tuba liman ro'ani wa tuba liman ro'a man ro'ani wa tuba liman ro'a wa ro'a man ro'ani wa tuba liman ro'a wa ro'a Habib Rozak terakhir tempat kos gitu lain Habib Rozak iyo tuba tinggal deketan ieu saha nu sok loba maca sholawat ijazah sholawat lobakeun heula maca sholawat ulang hayal jadi marifat ulang hayal jadi wali sholawat bae heulana wayu bae bari lempang sholawat bari diuk sholawat nungguan gitu di masjid maca sholawat deuk dahar maca sholawat ngeuk sare maca sholawat bila perlu ka pamajikan ya Allahumma sholli ala cak pamajikan kieu abad teh cenah cak sholawat beneng ngeuleunun le pas menjeunah nganggeus Allahumma sholli
cek majikan Bib kok kenapa ngededet sholawat nih. Nah, do batak sholawat ka Kangjeng Nabi. Ai sholawatna nu mana ke ngajurus. Lamun sholawat munjiat qadiriyah hendak sabandiyah ka dituna. Sholawat nariyah syadziliyah. Sholawat fatihah ieu ka dituna adalah tijaniyah. Sholawat atuh ka ditu aya jurusan-jurusan sholawat teh deka mana ieu urang. Aya ka jurus jumlah sabaraha sih kieu sholawat saeutik 4444 sholawat. Saeutik ngitungan mah bisa. Aya ente nu talar mana? Hiji. Naon? Allahumma sholli ala Muhammad eta doang hiji. Jeung Ibrahimiyah paling ge. Eta bae geus tahan. Mantap eta baca berzanji teh sholawat. Assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayk. Assalamu alayka atqal azkiya ya assalamu alayk. Eta teh urang lamun nyaho ka hartina indah jasa. Alfal asfiya ngeunaheun azkal azkiya min rabbis samai terus nu mantak ngarenung bae urang peureum bentak jeruk. Masya Allah. Nah kos gitulah nikmat jasa Kangjeng Nabi hayu depikeun Kang ke ku sebab sering jasa urang maca sholawat haju urang ngahayal sabisa-bisa urang ngahayal teh make ilmu kaistimewahan Kangjeng kemuliaan Kangjeng sehingga kagambar Kangjeng teh dina hayayan urang dina benak hati urang kakasepan kagantengan kagagahan kaistimewahan zahiran wa batiran moal teu ngimpi urang moal datang ka teu ngimpi kajen kukumaha ge nu dihayalkeun eta okos urang ngimpi ngahayal hayang mio ngimpi urang ngahayal hayang mio kaimpi urang naik mio wah dina impian nabrak kebo barang hadena ngimpi aduh lamun nya nabrak kebro cilaka cak gadat ngimpi nya hayang kawin jasa kasih neng ngimpi hayang kawin jasa kahayal-hayal kasih neng aduh hayang jasa kaimpi kapanggih dina impian oh neng Masya Allah padahal mah dina asli nama teu bogoh dina ngimpi mah bogoh asli mah henteu geus ditolak sama barakali geus ditolak sama barakali teu seueuh dina surat lagi geus aya kos gituan tah nonsen macem-macem lah dina impian mah nyana daekeun nyana kurang dibawa waduh kos film India Romi Yuli kapanggih nyana wah haju gugulingan kos dina film India ngobrus aya kali gejebur ka kali sial adena ngimpi doang tah eta teh impian teh nu mantap kabagi aya impian anu asli aya impian kembang aya impian khoyal tilu urang ngeuli ge kitabna ya gitu atau aya karangan Imam Ghazali Ta'birur Ru'ya aya Ta'birur Ru'ya nu meuli waring letik aya karangan Imam Ghazali caritaan ieu supaya ngimpi nu asli sebab jeung Kangjeng Nabi bapan teu bisaeun setan ge setan teu bisaeun ngarupakeun ku sebab urang terus-terusan bae komo tah mah macana amsarati fuman wa fa'arqani wal hubu ya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim amsarati fuman wa fa'arqani wal hubu ya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim min amsarati fuman. Nah dibaca kurang meme sare wudu heula tas ngala wudu mandi nu bagus mandi heula tas mandi ngala wudu make pakaian serba putih make sesengitan sila urang hadiah heula ka guru urang anu ngaijazahan haju ka sahibul mu'alika ta'libna yani Imam Busyiri kemudian langsung dikhususkeun ka Kangjeng Nabi macana dinazomkeun barengan ku maulaya sholli bari jeung nyaho kahartina dibaca datang kareup sare sok kira eta syaratna kos kitu doang teh syaratna
Oh, kurang sare to mendek telentang ti mimiti diu kala maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli na'am saratifu man wa farqani wal hubuya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim terus datang ka urang rada geus rada naon karang-karana engkeut-engkeut rek sare ngedeng langsung Ta'am saratifu man wa farqani wal hubuya daridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman PS sakali ente dua kali kaditu da mangimpi pasti jasa kula caritana bulan puasa tah terus bulan puasa tuh lempang ka imah Ki Soleh di imah Ki Soleh lewat jembatan ayo jalan kakak tuh kukula nanya ayo si jalan ke mana ieu nanya wi jalan ke Madinah padi imah Ki Soleh kukula teh belah diri Ki Soleh ieu Madinah sedang jalan anyar cak nu ditanya teh nu bener ieu jalan anyar bagus teh guguran we kula lompat bener teu kebal aya Masjid Madinah ya Allah jah ieu Masjid Madinah ieu aya orang Arab kan anu unggal lawang aya orang Arab kula degasup tidak boleh ini khusus orang Arab cek nya jeuh neangan deui lah aing nyaho lah loba lawangna cek urang teh pulau itu aya deui orang Arab udah gasup tidak boleh khusus orang Arab cek nya orang ajam tidak boleh lupat ka dieu unggal lawang aya orang Araban cak pemikiran teh jak Kangjeng Nabi malai nabi orang Arab jan nabi kabehan naik aing ka jeung kumaha ge naik kula ka luhur begitu naik ka luhur urang sakiana nggak boleh naik kadulu di handap wah kerumunan aya Kangjeng Nabi tuh ngancan katingali Kangjeng Nabi na ngan dina impian bingung ieu aing ngaragageun mana ringsek asana ringsek aing ka mana ieu aju di tukang penjagana turun teu meunang di handap geus katingali kerumunan Kangjeng Nabi belah ditu ngancan katingali Kangjeng Nabi na jauh jadi kula ditungtung gitu tah ngan aya di luhur akhirnya kula turun ke handap alhamdulillah begitu nanya itu Kangjeng Nabi cenah buru-buru macet jelema teu bisa ka ditu hudang can kapanggih jeung Kangjeng Nabi geus hudang waduh cek kula teh masyaallah tapi pan lumayan datang ke Masjid Madinah na yeay eta ngimpi teh kos kitu teh nah eta bacaan eta kula ngabejaan we naam sarotepun ngamandi heula mandi ngalaudu nol-nolkeun pikiran beres make sesengitan make baju nupis maksudnya karesep Kangjeng Nabi baju putih teh karesep Kangjeng jubah terus make sesengitan beres eta teh tadi ngarep kiblat hadiah ka Kangjeng Nabi ka sahabat ka wali kemudian ka guru urang anu ngaijazahan eta bus imam naon karang-karana Burdah ka Imam Busiri nazomkeun kemudian tambahan maulaya syarat eta kemudian ngerti kana maknana diwiridna sameunangna ulah maka dihitung-hitung datang karep sare cara tadi we miti dieu keula maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli min amsaratifu man wa farqani wal hubuya dari dulazati bilalami terus ayat nu pernah kakula bebeja ku deui di datanya heuh geus barang diwirid ku nya aduh kiai cenah kunaon teu daek atuh mah ngimpi-ngimpi sia teu daek ya awas cenah kula teu daek jadi puyeng mah tungtungna mah eureun atuh sia eureun bahaya ke geus teu katekan berarti mah kos kitu mah dikatakan guys bemehna meureun urang amun hayang cepet-cepet ngadahar jengkol nu loba meureunnya abeh terehes tungtung nama teu kabaca bae eta sering kukula meuli caritakeun nu sajan-sajan nama ieu mah ala kadar takdir bulan puasa teh ngimpi kos kitu pernah teu nu sajan-sajan antum meuli bejakeun we pokona mah geus deuk kapangireung teh kumaha aing we tah mah ngan ieu